Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pengajar sareng para pemilu anu kusim-kuring di Hormat. Puji sareng syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin ka urang sadaya nikmat kesehatan sinaran kesempatan sehingga orang tiasa patepang lawong pamrok jongok patepang rarai dina ieu kesempatan kalawan dina kawilujeng sholawat sekali salam mugi tetep disurakeun ka junjungan orang sadaya nyaeta kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teuing ka keluargana ka para sobatna sareng mudah-mudahan nepi ka urang sadaya salaku umatna dugi akhir zaman amin ya rabbal alamin. Nepangkeun wastapun apa kolis alaman ti kelas 11 MIPA genap sing kuring ngagem pancen janten panu catur ieu teh hendak ngaturkeun nuhun ka para pengajar serta pamilo anu parantos kersa hadir dina ieu kesempatan kanggo medar sareng ngadiskusikeun ngeunaan protokol tatap muka. Ku kituna supaya henteu nyepongkeun waktu sayu urang sadaya buka ieu salawat ku awasan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Para pengajar sareng pamila anu kuring dipihormat serta acan nincakana acara nu salajengna supados teu disaha-saha sim kuring saja nepangkeun para pengajar nu bade ngadugikeun kamandangna. Pengajar nu kahiji eta Dr. Andes Nina Mariana anu asalna ti Bandung Bogor kaping 4 April 1965 mantanna mengrepikeun pangkat pendidikan ti Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat. Wilujeng enjing Bu hatur nuhun kana kasambilanna. Anu kadua nyaeta Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Majalengka Adi Progi SPD MAP mantanna mengrepikeun kepala sekolah anu tengtuna parantos ngaroskeun parobihan dina sistem pendidikan salila ngajar di SMA N1 Sukahaji anu kamaripan pimpinan tugas ka SMA Hiji Majalengka. Wilujeng enjing apa hatur nuhun kana kasambilanna. Parading supados urang ngalungkeun jajan teu bade dibahas ku urang sadaya hayu urang reupkeun kamandangna ti para pamilu. Sumangga ka Ibu Dr. Andes Dina Mariana kanggo ngadugikeun kamandangna. Hatur nuhun ka Ibu Dr. Andes Dina Mariana anu atas nama ngadugikeun kamandangna sae kacida naon rupi dina ngadugikeun ka saalita parantos nyegah karamean anu tiasa menyebabkan penyebaran COVID-19 janten parah sareng muka pandangan urang sadaya ngeunaan protokol tatap muka. Nurutkeun mantenna protokol teh mangrupakan pangaturan atanapi tata cara ngeunaan ngalakukeun di hal dina jalana acara. Kumargi kitu hayu urang lajengkeun wae ieu sawala anu salajengna ka Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Majalengka Adi Progi SPD MAP diaturkeun kanggo ngadugikeun kamandangna. Hatur nuhun ka Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Majalengka Adi Progi SPD MAP anu parantos ngadugikeun kamandangna. Nurutkeun mantenna eta protokol tatap muka teh ngadugikeun kaleuwih oge kakurangan. Kalewihannya nyaeta pengajaran tiasa langkung diefektifan sareng leuwih efisien di dalam waktos. Kakuranganna nyaeta protokol tatap muka teh teu acan tiasa dilakukeun di daerah Indonesia kusabab kandala ku masih aya sababaraha daerah anu masih kaasup zona beureum. Lantaran waktu anu sadik salajengna sim kuring bade ngawetangan kanggo pamilu anu bade naros terus sebutkeun nama serta anu teu kenging kerokan. Hatur nuhun ka Muhammad Wijna atas ngadugikeun parantosanana. Kirang langkung ngeunaan kawijagan pemerintah kanggo ngangitkeun katimbangan utami dina hal sarana prasarana yang diterapkeun dina e-learning. Sumangga ka Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Majalengka Ade Prayoga SPD MAP kanggo ngawalar patarasana. Hatur nuhun ka Bapak anu parantos ngawalar patarasan ti Ijdan anu isi walarana nyaeta ku cara nerapkeun protokol tatap muka kana rancangan simulasi anu ku urang parantos didamel minggu kamari. Urang tiasa nerapkeun rancangan protokol tatap muka ku ayeuna izin ti kolot murid sangkan acara tatap muka teh lancar. Tekaros ieu acara teh parantos rengse. Alhamdulillah ieu acara ti kawitan mugi ka rengse parantos kalaksanakeun kalayan lancar. Sim kuring salaku pamandu catur sareng saprakaca nada hapunten anu kasuhun bila aya cariosan anu matak teu ngeunah kana hadirin sadaya mugi ku kituna anu kapihatur hatur nuhun.